Ya. Orang tadi jadi awal dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para sepuh jamaah hormat Kampung Cipayun, mangga urang sasarengan manjatkeun puji syukur ka Allah Rabbul Alamin. Alhamdulillah, syukur ala ni'amillah, urang sadaya masih dipasihan mang pirang-pirang kanikmatan, kamina nikmat panjang yuswa, nikmat sehat jasmani sadarang rohani. Kamina pisan nikmat iman sadarang Islam sehingga orang biasa yumulung biasa pakepung lawung. Utamina tiasa ngalaksanakeun kewajiban salat subuh kalayan berjamaah. Harapan urang mudah-mudahan amaliyah ibadah urang sadaya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Urang tiasa dipasihan kegiatan sadarang kesehatan. Mugi ngalaksanakeun ibadah saum anu ka-14 Nabi Jawa. Mudah-mudahan urang sadaya sing tiasa ngilingkeun predikat jalan takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para sepuh jamaah sadaya kamari nuju ngingatkeun bahwa penyebabna jalmi biasana males tanapi ngantunkeun ibadah nyata nu kahiji ku sababiah bodoh. Kalau
padahal para sepuh sadaya bahwa hirup urang di alam dunia teh dipiwarang naon ku Gusti Allah teh ibadah. Urang diciptakeun ku Allah, diayakeun ku Gusti Allah di alam dunia, lain rek ayeuna neangan kanikmatan, lain rek ayeuna hura-hura, tapi urang semata diciptakeun ku Allah teh dipiwarang ibadah. Allah Subhanahu wa taala parantos nyaurkeun dina Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nu pihartoseunana wallahu a'lam bishawab, bahwa patos-patos nyiptakeun jin jeung manusia saur Allah illa liya'budun, kecuali dibuat ibadah. Allah merintahkeun ibadah. Namun tina ieu teh seueur bobodana, seueur penyebabna usababiah malas ibadah, teu ibadah. Di antawisna nu kahiji kamari usababiah bodoh. Terang karena keutamaan ibadah puasa, teu apal kana ancaman aja meninggalkan puasa, apal kana kewajiban anu diparentahkeun ku Allah, akhirna teu ngalaksanakeun ibadah. Tak rugi ning rugi jadi jami anu bodoh. Kadua, terang mah terang karena wajibna ibadah, terang karena kewajiban di Allah. Cuman dokul iman. Kadua. Nah dokul iman teh lemah imana. Kaimana lemah tiasana ke ibadah, tiasana ngantunkeun ka iman teh. Mata iman eta ulama nyarioskeun yazid wa yanqus. Iman teh terkadang naik, terkadang nambahan, terkadang ngurangan. Al imanu yazidu bi ta'at wa yanqusu bil maksiat. Mengajatankeun sababiyah lemahna iman, nusabiah ipisna iman, ngurangan iman teh nyaeta naon? Ku sabab maksiat. Jadi ku ayeuna loba maksiat iman teh terus dikikis sae-sae. Ngurangan maksiat mah naon bae? Loba. Bab maksiat bilapan dosa. Bab nyarioskeun batur, bab ningali aurat, bab ngebohong jeung sajabana lah. Jadi ku ayeuna maksiat teh iman teh beuki ngurangan, tah kurangna iman, ayeuna lemah kaimananana. Ku ayeuna lemah iman, jadi kana ibadah teh boga kadang-kadang ditinggalkeun. Baliyatun azimah, suatu balahi anu luar biasa agengna bila mana jami lemahna kaimanan. Ya tawisna waina lemahna iman matak nimbulkeun ayeuna tarkul amal bil ilmi, ninggalkeun amal padahal terang ieu teh terang tapi teu dipigawe. Dalam iman teh salat teh wajib terang tapi teu dilaksanakeun, puasa teh wajib teu dilaksanakeun, atawa tarkul amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Kusawabiah lemahna iman akhirna tara daek ngajak kana kasayan,
tara nyaram karena kagorengan. Jadi hare-hare be ka keluarga diantep, ke ibadah diantep, teu bujak aja. Keun bae. Eta lemahna iman anu padahal mah. Berarti wajib amal ma'ruf nahi munkar utami ka keluarga. Putra urang teh salat geunggeureun ulah diantep ah cenah. Aya digeunggeureun teh sok ngamuk ke urang tadi bere duit. Ulah. Anak urang digeunggeureun ke urang dicarekan mana tadi bere duit cenah. Ulah geunggeureun ke urang salat. Demi kasalamatan pikeun putra putri urang amar nahi munkar anak urang maksiat caram. Adapun di denge jeung henteu mata-mata lampu. Urang geus cupar ka wajib. Mau aya tuntutan di akhirat. Kamu diantep mungkin disebutkeun dayus. Cilaka anak cilaka urang kababal. Kamu ahana caraka data salah. Yang gitu geus marintah sakali, saya perubahan 2 kali 3 kali ngan bisa ulah ngerasa bosan. Terus urang di ajak anak kasayan nyaram kana kagorengan keluarga. Itu diikat kepada muslim, orang saling nasehatan, saling bejaan, saling elingan. Dalam masuk aya hilafna wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, saling wasiatan karena kebenaran, saling aina wasiatan karena kasayan, saling ajak karena kebenaran, saling wasiatan karena kesabaran. Jadi ciri jalma anu lemah iman teh ngantep bae tararaek amar ma'ruf nahi munkar ya dari nateuy. Lain bejaan kemisi anu matak cekannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ra'a min munkaron fal yughayyiru bi yadihi. Kanjeng Rasul patos masihan saud sing sajalma anu ningali kana pamungkaran, pamaksiatan, lamun bisa mah paling goyur biadi sok langsung turun tangan ku sorangan, jamakkeun minum arak, copot arakna babetkeun lamun bisa. Lamun jamakkeun maksiat mah langsung elingkeun harita, bejaan harita. Cek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan mah kadang-kadang bejaan teh kalau ngegel. Urang mah tujuan makarunya tapi salah tarima. Kumaha lamun kitu ayat level kedua fa illam yastati man ra'a minkum munkaran bil pada gue biadi. Fa illam yastati pabilisani lamun teu bisa petangan langsung ucapan bila dinasihatan. Pertama level kahiji lamun ningat pamungkaran langsung petang urang ge. Sarana langsung canak warna langsung urang dipicieun lamun kuat. Teu kuat urang cariosan. Mau ketemu gitu. Teras deui lamun ku cariosan urang teu wani level katelu pabikol bihi maka urang inkar dina hate bae. Bahwa perbuatan eta teh dilarang ku agama, teu meunang cek agama, teu kaeng cek Gusti. Bahwa eta teh waladat akul iman, ciri zaman lemah iman. Masih kena ieu daripada urang resep deui. Keur mah migawe mah teu urang mah resep we kanu kararitu, kanu maksiat. Ulah kabawakeun gitu kana dosa. Mun urang inkar ya Allah, mau perbuatan itu teh meunang cek agama ngandek nang nasehatan teh sing ditarima malik hewa terus urang inkar dina hatena ciri inkar dina hate termasuk iman anu lemah jadina wa amalil maghfirah bila sa'yin laha ciri jalma anu lemah iman hayang menang pangampura Allah palai dihampura ku Gusti Allah tapi teu berusaha
tapi tidak ibadah orang halu wacana hayang menang hampura Allah hayang ke surga hayang salamet tapi bila sa'ina teu ikhtiar teu daek ngalaksanakeun tobat ka Gusti Allah eta salua ucapan naungku iklam ana amanil maghfirah mina sa'inaha bin alamatul iktirar jalama anu palai menang hampurana Allah pala dihampura ku Gusti Allah tapi henteu berbuat istighfar keur melaksanakeun ibadah eta teh termasuk jamaah katipu na kumaha sarua jeung ayeuna hoyong ayeuna beunghar tapi cing bae urang hayang beunghar mah tapi pagawe tukang molor bae sarua jeung wasjat mas dan wasja bahasa baheula mah madul gitu barang hayang ayeuna ka surga tapi taruh ibadah takyat junajata walam sluk masalika inna sapinatalah ya jadi tajri ahlal ya basi ulama nyawurkeun Arjuna jata hoyong ngarap-ngarap salamet laku lampah maksiat dir secara perahu ajang lempang di darat kapal perahu di jalan tol didorong ku sapu urang paksakeun paling pusat jadi sepertikeun kapal perahu di darat moal lempang lamun urang hoyong salamet tapi teu ibadah hoyong dihampura dosa tapi urang teu tobat ciri jalmi anu lemah kaimanan wal ihtimam birizki iman anu lemah di antawisna deui bingung dina masalah urusan rezeki hariwang kana urusan rezeki aduh kieu kumaha urang can boga jang lebaran bingung lebaran dilakeun aja can kauli naon-naon jangan kue can aya bingung ulah bingung urang yakin ka Gusti pusing ieu kan kitu malah urusan rezeki anu ieu pabeasan yang sukan teboga ka mana ieu colok-colokna ka mana ieu colok-colokna kawat rek minjem ka warung mentah heula geus ditutup tuh warungna teh teu bayar-bayar pinjam mulna sarta aya toongeun aduh bingung ulah bingung yakin ka Gusti Allah sing yakin wa man dabatin fil ardi illa Allah pati-pati jalan ku mariap di alam dunia pasti rezeki Gusti Allah dibere jalan asal urang yakin ka Gusti Allah ulah ngaros mangman ulah ngaros bimbang ulah ngaros kalau menjadi bingung karena urusan rezeki teh di antarana ciri jalmi anu lemahna ka iman mana wa ala qadri imanil abdi yakunu imtithalul amri wa jinabul nahi kumaha kadar keimanan jalmi kuatna ibadah berarti iman kuat ibadahna kuat iman lemah ibadah ge lemah kumaha kadar keimanan lemah jadi ibadah ini lalawora anu ibadah teh kumaha kadar keimanan mata kurang gadah berusaha kumaha carana iman supaya ulah sapekeun turun kumaha carana iman supaya terus mun bisa mah naik semakin kuat
aya cara ngobatanana, cara narekahanana supaya iman teh naik ka kuat. Sok ngomong pangkat istri saya sungguh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keimanan istri mah lir secara kulit bawah. Kulit bawah. Matak lamun aya teh paling tereh teh ciri. Eta lemahna keimanan. Aya ka bingung saeutik ciri, aya ka susah ciri, eta ciri. Eta ciri iman anu lemah. Tak rata-rata istri mah tengek. Sebab dia cara panjang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iman istri mah dari secara murid bahwa dia pernah itis. Aku terus kumaha narekahanana supaya iman teh ulah sampeun turun. Sampai ke ayeuna lemah. Yang tawisna pikeun ayeuna ningkatkeun kana keimanan teh ulama nyarioskeun nyimpulkeun nyata aya tilu perkara pikeun nguatkeun kana keimanan. Kaiji ayusgi bisam'ahi ilal ayati wal ahbari ala tibiati krul wa'di wal wa'id. Pikeun nguatkeun kaiman teh hiji sering mirangkeun ayat-ayat Allah nyata Al-Qur'an. Cepil teh ulah dianggo teh kana dangding-dangding anu teu pararuguh. Pirengkeun kana maos Al-Qur'an eta teh mah takmatkeun kana keimanan. Hadis-hadis Nabi pirengkeun. Teras deui anu ayat Quran terutama anu nyarioskeun kana janji Allah, pangancamna Allah. Ya urang semakin tambah sieun. Kuayana urang sering ayeuna maca atawa sering mirangkeun ayat Allah anu nyarioskeun kana pangancamna Allah, insyaallah bakal timbul rasa eta naik keimanan. Ya Allah. Anu. Kuayana urang sering mirangkeun ayat-ayat Allah anu isina tentang janji Allah, anu isina tentang pangancamna Allah. Wa umuril akhirah teras sing sering mirengkeun kisah-kisah kehidupan akhirat. Tamatan tambahan karena keimanan tentang dimulai poe kiamat, terus kehidupan pada mahsyar, terus sering mirengkeun sejarah atau nabi. Masalah kehidupan akhirat teh tidak ada nawisna mata iman. Kami dina surat Waqiah teruskan tentang kehidupan akhirat. Urang sering emu urang bakal kieu kayak kagambar dina hate urang. Tamatak nambahan kada keiman. Dan kadang-kadang jalmi tos katutupan kagelamoran dunia. Jadi terselimuti dengan keindahan dunia, akhirnya tekabayang tentang akhirat. Kapikiran ini kayak kumaha tekabayang. Terus kabayang teh kanikmatan dunia ayo. Ada dikejar teh kanikmatan dunia terus. Eta. Nu padahal mah kanikmatan dunia mah bakal dihancurkeun ku Allah. Kehidupan dunia mah bakal aya batasanana, bakal aya ayeuna ruksakna. Kanikmatan dunia mah bakal aya tungtungna. Barang tara diemutan kanikmatan akhirat. Bayang ayeuna timbangan amal, ayeuna jembatan, ayeuna. Wah, geus sukan mah. Eta lamun urang sering ngabaca, sering mirengkeun sejarah kehidupan akhirat bakal nguatkeun tambah-tambah keimanan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ila qisasil anbiya. Pasti urang sering ayeuna maca kisah-kisah sejarah para nabi.
para rasul, perjuangan para nabi jalankeun agama pinuh tantangan jeung rintangan jeung sajabana pokona kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai lahir dipikeun ka pupusna awet teh mata-matan keimanan bahkan min asabi aqwa kuatin iman termasuk di antara sabab paling cepetna kuatna iman teh nyata urang mirengkeun kisah-kisah sejarah para nabi nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiap maulid urang diayakeun maulidan eta tepikeun nguatkeun kana keimanan tujuanna kisah Nabi Yunus sejarah Nabi di Al-Qur'an sadaya aya ayat al-qisas al-qasas nah Quran aya hiji surat anu al-qasas nyata kisah-kisah para nabi kisah Nabi Adam kisah Nabi Nuh boleh kaum Nabi Nuh teh dihancurkeun ku Allah gara-gara na kieu kaum Nabi Nuh dihancurkeun ku Allah gara-gara na kieu poaina urang sering mirang ataupun sering ngabaca kisah para nabi eta matak ningkatkeun kana keimanan sieun atuh ari kitu mah sing datang adab di Allah sing datang teguran di Allah lang urang teu ibadah ka Gusti Allah wa ma'ida bihi mukjizat termasuk orang sering maca, sering terang atau nabi sering mirangkeun tentang mukjizat para nabi. Suatu perkara an amrun khariqul lil adat. Perkara an ngabedah adat teu sabiasana eta namina mukjizat timbul ti para nabi. Keanehan-keanehan masuk akal seueur. Mujizat takanya Nabi Muhammad SAW di antawis sanang Al-Quran tiasa ngabelah bulan sanang sahabat jabina Isra Mi'raj itu termasuk mujizat wana urang mirengkeun kana Isra Mi'raj kanjeng Nabi Muhammad SAW eta mata nguatkeun nambahan kana keimanan tadi antawisna antawis kuat iman Al-Quran carioskeun bahwa iza tuliyat ayatu bila mana baca ayat-ayat Allah teh zadatu imanan tak bertambah keiman gemeter wajilat qulubuhum gemeter hate nanti lamun mirang ayat Allah teh sieun mirang nami Allah teh sieun urang contoh ayeuna mun aya jalma dipakasieun ku urang sieun budak eta jalma eta teh geus pokona geus biaraeun bisa urang budak teh mah budak ayeuna leutik sieun ku hiji jalma sampalna teh disieun ku masaman sampal teh mah budi begitu eta mah budi ulah beracin dan kakarap mirang eta para mah teu aya jalmana geus gadengan baca langsung pecil sateka olah secara ketiga anu iman kuat begitu mirang ayat Allah sieun gemet baru kadang-kadang biasa-biasa bae saya rasa sieun aya sanambahan gemeter mirang ayat Allah tapi mirang nami Gusti Allah Subhanahu wa taala sieun Allah luar biasa mirang tamisna mudah-mudahan teras deui anu kaduana ayang duro bi ainil ibtisar wa istidlal ila malakutis samawati wal ardi wa ma fiha min al-ajaibil ayat wa bada'il ma'sunah urang kedah sering ngemut-ngemut sering bertapakur karena keajaiban Allah tanda-tanda keagungan Gusti Allah mata tambahan keimanan sering mikir-mikir karena ciptaan Allah anu luar biasa agungna ulah yang anu katingali ku urang kadang-kadang dina diri urang loba tapak urang mah loba urang emutan mah karena di damelan Allah nu dina diri urang coba di antawisna Allah nyiptakeun
rambut berambut. Eta rambut nu diraoskeun ku urang lamun diantep kira-kira manjangan teu? Tong dipotong-potong pasti manjangan. Keun we 2 bulan 3 bulan manjangan. Ngan eta nu jadi teu ngartosna karasa teu leumpangna rambut. Sugan mah gitu. Karasan teh eta terang-terang 2 bulan 3 bulan geuning dapat ge sakit. Wayah kumaha jam sabaraha yeuh ngageserna. Coba sisiran wal wajahnya panjang. di mana ujungna eta rambut terang manjangan eta sesuatu keajaiban ti Allah, ciptaan Allah luar biasa. Menciptakan rambut manjangan teras di kuku teu karasa manjanganana gitu. Terang-terang wayah dipotongan deui coba yang dalam waos tuh manjangan rekomendasi anu Gusti Allah jeung di anehna deui sabaraha rambut alis teu manjangan padahal sarua rambut bulu panon sami teu manjang ti orok ningali bulu panon anggar bisa menggunakan ini ge sugan manjangan 2 jengkal teh kitu bulu panon saningan pada sarua rambut sarua muncul dina sirah Padahal di sirah teh tegasnya teu umur ari rambut nu ieu manjangan ari nu dina panon mah teu manjangan ya Allah ari na bisa coba lamun manjangan lu ada kumaha jika ada rambut memanjang sana saya jangkau tapi dia kumis. Nenek lebih mah ieu na alisna panjang. bulu panon jadi kalau anggar bulu panon seri terasa loba tanda-tanda keajaiban Allah, ciptaan Allah, keagungan Allah teh kurang sering diemutan teh mata yakin nambahan keimanan ka Gusti Allah. Mudah-mudahan poina ulang ngariung ibadah alhamdulillah ilmi sing tampi-tampi kakiatan iman Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sehingga urang sadaya poina kuat kana keimanan selalu tiasa ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah urang diteraskeun deui nyata nuju nyarioskeun tentang cara pikeun muatkeun keimanan teh nyata ayat 3. Hiji urang sering mirengkeun ayat Allah, nu kadua urang sering bertafakur kana ciptaan Allah. Sama kana katibna urang diteraskeun deui manawi sakitu mudah-mudahan ngambil manfaatna. Irang lakukan hapunten kali tutup wabillahi taufiq wal hidayah wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta boleh subhanakallahumma wa bihamdika subhanakallahumma wa bihamdika astagfirullah. Thank you.